di suai-suai su. Bos, roh. Mulai di suai-suai hula. Nganggo sinja di lembang mojang priang lalang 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 bira kesukan kabaya nambehan aca ayana dang dosan sadara kana mojang priang lalang lalang lalala umatimu nalodjo bahaji dada nubager kapayo nela numana disayang-sayang lalala lalala diraksukan kapaya bahaji dada numana anu bagit apa yu ada bepo sayang la la angkat kagak teang bangun ataya karengrang manggo sinjang di lampah mojang priangan la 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 umatimu talutu Tora seri nanyari larak riri nasoknya mojang priangan papep dari pamangku bajeng papep anu bager nayang lelai belayang restoran rupa nageri rada lumayan kata tamu apa kusana cak dari di aku ibu erat emang nuka edan neng lelis pelayano seksi unggal poi onso kalui neng lelis nuki deng sanatan lo balang kanan pawas nuk kaedan bapak lura duaduh bapak ate kopi susun padi dadang di bapak yungelang arsate guli padi dadang goreng ayam apel rasa neca sakalian apel rasa neca jangan dagangan bapak RW neng lili pelayano seksi bapak RW anu bagi disayang sayang nu mana pade dupo dei nu bagir pade bopo pangkalan nu mana amorin pangkalan ada sayang lura doa du kopi susu na aduh aduh nasi rambasana satu guling goreng ayam awas salah wasma
anu mana bayan laguan tuh di ditu urang tepung tuh di ditu urang wau ngalatir tina kadal cinta asmara cinta mugara asmara cinta nu urang bapak RW ngiti wong kuhung kuhung mega bodas ngawang ngawang aku rindu pelayanmu aku rindu kasih sayang sokaya yang gerak pandang layung langit pulas biru biru langit tempat rindu cintaku hanya padamu sayangku hanyalah kamu layung langit pulas biru ibu era tak iwas sayang nengin tan santa anu mager kemana apa yunel bapak RT kemana mager kemana dimana anjen ayana di SMA ku abdi hante malesang apa lora santa di telepon kalakan sepil dek bapak RT kunaun anjen kunaun lamun bandu mun bandu bandu kunaun padahal mah abdi teh geus bebeakan kabeh kakayang akan dilaksanakeun kurang naon bapak uya akan sumpah mua areng gelir jamaji kurang kumakan bapak RW akan ka anjeun are teh sirikana pola sage di pang melikeun kunaon anjeun kunaon anu mana dari desa yang ibu sestarinta panutan ukur salira ngan anajen wadi nubi pete natang kamana anjen kawana gimana anjen ayana apa lurah santa dei Pak Haji Dadang anu bagir papa ape pamaku aja apa iuna are kunaon anjen kunaon lamun bandu bandu kunaon padahal mah abdi teh geus bebeakan kabeakan saya meneh dilaksanakeun kunaon anjeun kunaon apa nape ku abdi dipamesarakeun kurang kumakan akang ka anjeun apa jadadang nu bageun bayar laguna petir di tanah hati aduh salempang loba hariwa tadi anu bageun duh nu mana isayang sayang anas abdi bebeakan kumaha deuna panganten anyar calik ngarendeng apa lurah deui da ngadosanana di ranceng aruna teh tos biasa Pak Haji Dadang deui da ilaharana
padang agon aja usarere ya dina poe ayeuna panganten teh keur bahagia tepat toela deudeuh pisan dunya asa nu duaan dina wengi ayeuna palurah deui panganten keur bahagia tepat toela lah deudeuh pisan dunya asa nu duaan ari panganten anyar salik karendeng Pak Haji Dadang deui dang adosanana direncana ceh datos biasa suster Intan deui da ilaharna suster Intan deui padang agon aja usarere apa Haji Dadang deui dina wengi ayeuna panganten teh keur bahagia tepak poe ladadeuh pisan dunya asa kudua jol anje datang deui asa geusa babaraha kali kahianan anje nyeri tarojo jol anje datang deui jol anje datang deui ku anehna kuring bet nyeri hararese apa Haji Dadang deui tarojo jol anje datang deui ku kuring ditutup ku anje dibuka tutup buka rusak engselna kukuring di tutup ku anjang dibuka tungtung nama patah muka salilana kukuring di tutup ku anjang dibuka tutup buka lengit koncina kukuring di tutup ku anjang dibuka tutup buka patah muka salilana palurah ri jol anjang datang deui asa gesak babaraha kali ahianat hanya nyari tarajol jol anje datang deui jol anje datang deui ku anehna kuring bet nyeri apa Haji Dadang deui pamangku hajat deui anu sayang ku kuring ditutup ku anje dibuka tutup buka ruksa koncina ku kuring ditutup ku anje dibuka tungtung nama muka salilana kukuring di tutup ku anja dibuka tutup buka langit koncina kukuring di tutup ku anja dibuka tungtung nama patah muka salilana panona alus irung alus bibir alus ditingali tiharap digigir ke mulus aringan hanjat kelapisan kelakuan jika setan unta nah aku naon nu geulis loba nu bangor nah aku naon nu bangor loba nu geulis jiga nama palurah asa aing hade rupa bisa payu asa saha tungtung aja di celaka palurah sayang deui kulit kelir keneng cangkang cau untuna bodas tipuk tarigu biwir berem-berem jawer hayam panajak lakapi susu palurah deui anah atuh beti murah keblek hirup daek jadi runta mani bangga bisa gonta-ganti jalu perijeng poho di baju panona alus irung alus biwir alus ditingali tiharap digigir ke mulus aringan Haji Dadang deui gonta ganti jalu kesirikna unggal minggu Pak Haji Dadang sayang deui enah aku naon nu geulis loba nu bangor nah aku naon nu bangor loba nu geulis ari jiga nama ngarasa asa aing hade rupa Pak Haji Dadang deui payu kasasaha tungtung aja di celaka Pak Haji Dadang sayang deui
kulit kulir koneng cangkang cau untuk nabodas tipung tarigu piwir berem-berem jawir hayam panon coklat kopi susu pak haji dadang adai nganaha atu betimu murah geblek hirup daik jadi runtah pani bangga bisa gonta ganti jaluk bari jeng poho di baju panona alus irung alus piwir alus ditinggali ti harap ti gigir ge mulus aringan hanjak kalau bisa kelakuan jika setem gonta ganti jaluk tersirik na unggal minggu pak haji dadang aku naonu gelis lo banu bangor nah aku naonu bangor lo banu gelis hari jika nama ngerasa asa aing hade rupa palurah hade bisa payu kasasaha tungtung aja di cilaka pak haji dadang hade kulit kulir koneng cangkang cau untuk nabodas tipung tarigu piwir berem-berem jawer hayam panon coklat kopi susu anaha atu betimu murah geblek hirup daik jadi runtah wani bangga bisa gonta ganti jaluk berijang poho di baju palur adai diri nandangan kasih kesah geringa pikiran ngalang layu horeng micin tanu sawar asa kewala kaya palurah palurah sancadai ana jenu jadi rebutan ana tara dua lalaki nusa mimi cinata kadiri salira pak haji dadang adai rasana diri geus teu daya pak ape pamangku hajat adai abadi harapan pak haji dadang an ukur harapan pamangku hajat deui nu ayeuna ganti ngalamuna pak haji dadang deui anjeun lalaki kuring lalaki pada mikah hayang miboga dirinya pak haji dadang deui kembang nu jadi impian nu lami mapaes ati diri micina tak pak haji dadang adai pasti sarua miboga cinta pada mikah yang atur metik ngertina iraha bakal laksana rek metik kembang tresna nu jadi cengeceman pak haji dadang adai diri nandangan kasiksa gering pikir ngalang layu horeng micin tanu samar asa tewalak kaya aja nu jadi rebutan antara dua lalaki nu sami micin tan kadiri haji dadang adai anugerah harapan apa lurah sayang adai nu ayeuna.